Guys. Ka kebon ieu ayeuna mah euy ngabolang teh. Bari tugas cek Bu Mega kudu pangalakeun cabe. Ya bantuan guys euy. Tuh aing kakarek nangsa kieu euy, tuh kakarek nangsa tangkal. Tarang lah guys. Oh si sabot euy duh. Ting ka mana ye liarna. Terang guys. Ayo Kang Ilin. Bantuan ngala cabe euy. Wan tuh kakarek nangsa tangkal euy. Wah aing cuma bareungit deui teh. Wahan euy kabeakeun ku manuk. Buan pelak manuk ya teh guys. Asa teu melak cabe bareto teh di kebon teh tapi ya cabe euy. Meureun pelak manuk ya teh. Tah, bari kudu ngala kalapa cenah cek Bu Mega teh. Arek ieu arek ngangeun badigul daging sapi guys. Tuh aing ah. Wahan euy ieu teh beak ku manuk. Kan tadi karek nangsa tangkal guys. Wilujeng siang guys ah kasadayana.